Pipi tong keplok. Mani sia teh. Abdi ge pantos karantos mani teh teh Mang Cepot. Naon sia? Obos. Kantos mani abdi ge di balong. Pas abdi hanyat laukna kabeh pararae. Matak abdi teh teh mani-mani ieu teh. Oh, komo kitu mah sia teh. Heuh. Tapi pan abdi hoyong bareng sareng obos. Mumul. Bareng-bareng teh suri najis teuing aing. Hoyong bareng atuh sareng obos ditampiling ku aing. Moal dibere jajan ku aing. Naon? Moal dibere jajan. Ayo tuh. Aing ku duit eleh we ting kumaha euy. Heuh. Ayo bareng-bareng. Tapi abdi hoyong diakod. Allahu Akbar. Kasta sia jeung kasta aing teh jauh. Aing mah lamun dina kasta teh aing kesatria. Sia kastana sudra. Tapi mana teh jauh teuing sia teh aing lamun antar jeung sia kudu wudu deui. Beda mina teuing. Hayang diakod dagor sia ku aing. Hayang diakod atuh ku obos. Mumul. Coba bareng. Tapi hayang diakod ditampiling sia ku aing. Beda mina teuing. Moal dibere jajan. Besok atuh. Ku duit mah eleh eta mah da. Aing mah ku duit mah teuing, aduh ampun aing euy. Heuh, sok buru sia teh diakod ku aing. Saya atuh. Eh, bueuk. Di mana diakod mah di tukang lain di hareup. Heeh. Da obos teh pot mah teu puguh mana tukang mana hareup. Eh. Kamina-mina teuing. Sia. Ih. Anjir. Eh, cing sabar, cing sabar. Jadi abdi teh tukang. Heeh. Awas. Apa cing sabar? Naon geus nyeman? Teu obos teu. Sok dakod. Eh. Ora sinuk. Naon? Mata aing tong ditutupan kumaha leumpangna sia tuh. Oh nya hilap punten sok. Sok. Sok ka gurayot. Ya gak atos. Tuh. Duh, anjirna burat teh bunyi teh. Duh, anjir. Alah. Sia teh babunyi teh burat-burat teh, burat ku dosa sia teh naon teh. Ayo atuh. Duh, anjir. Mang obos. Naon? Hayang kiih. Allahu Akbar. Turun sia turun. Hayang kiih. Heuh, turun. Hayang kiih na di dieu. Allahu Akbar, buncir bueuk sia teh turun. Hayang kiih na di dieu dina tonggong kagok. Hangseur. Turun hangseur sia teh. Aing kudu mandi. Hayang kiih. Turun. Turun sia turun. Turun. Turun sia turun. Eh, turun. Turun. Hayang di dieu kiih na turun. Moal dibere duit cek aing. Naon? Moal dibere jajan. Oh, sok atuh kiihan aing.